Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wa islam walladzi amarona bisilatil arham. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ila kafatil anam. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin min dari dunya ila dari salam. Amma ba'd. Usi nafsi wa iyyakum bitaqwallah. Ittaqullaha bintisali awamirihi wa dinabi nawahihi wa ma'asi wal asam. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil qumil lail illa qalila al-ayah. Wa qala musannif Ibnu Athaillah mimma yadulluka ala wujudi qahrihi subhanahu wa ta'ala an hajabaka anhu bima laysa bimawjudin ma'hu. Hadirin wa hadirat, santri wa santriyah, mustamiin wa mustamiat sadayana. Alhamdulillah dina sasi ke-11 di 14 hiji atanapi sasi Desember tahun 2020 urang tiasa riung dina ieu haplatul mubarakah sehingga tiasa ngalaksanakeun pengawasan sasihan tenapi sahriahan. Tadi didugukeun panginten bahasan urang sataun ieu teh nyaeta ngabahas masalah tangan lungsur ta sataun teh panten nembe 2 surat Al-Alaq sareng Al-Qalam. Ta surat anu katilu ayeuna nyaeta surat Al-Muzammil. Upami Al-Alaq bahasana Iqra maca diawalina teh, upami Al-Qalam nulis wa qalami wa ma yasturun. Tah upami surat Al-Muzammil mah Allah ngagero ka Nabi Muhammad dipiwarang mendekatkan diri ka Allah. Jadi samemeh make surat kaopat Al-Mudaththir dibekalan heula cek bahasa ayeuna mah kecerdasan spiritualna, bekal jiwa nyaeta ku tahajud dina Al-Muzammil teh. Tah ieu sinkron meureun jeung bahasan hikam hikmah keur pibekeleun akhlak sadidinten poin ke-15 nyarioskeun tentang yen Allah maha maksa. Nah mangga urang bahas anu kahiji nyaeta ya ayyuhal muzammil, wahai anu disimut muzammilna kuzai. Upami muzammil kujim awewe teu kabagian. Sebab ya ayyuhal muzammil, wahai nu gararanteng. Jadi awewe mah teu kabagian. Sabab awewe mah sok sanajan keukeuh oge embungeun disebutkeun ganteng.
Sok aya teh awewe nu dipuji bunga si Nyai meuni ganteng tampan berarti eta teh awewe anu ke lalakian ari ganteng mah bahasana tadi lamun pahili mahroz dia jadi pahili ya ayyuhal muzammil hei anu berselimut upami puji mah ya ayyuhal mujammil wahai anu garanteng ayeuna mah guzai wahai anu berselimut. Nah supados paham di mana eta Rasul berselimut. Nah janten surat kahiji surat kadua teh pernah patra heula. Jadi ku Allah teh diantep heula teu turun wahyu. Supados Rasul ngararaoskeun tentang asupna ayat Allah kana jiwa. Ari asana mah sakit meureun nemean. Ari kadienakeun mah diraos-raos betraos sehingga muncul rindu. Gitu. Rindu ingin bertemu lagi dengan malaikat anu datang di Gua Hiro. Serta ingin tahu yang sebenarnya siga kumaha anjeunna teh. Kumar kita sumping wae ka mana meureun komunikasi da bingung pan anjeunna ge nyalira kitu teh disumpingan nyalira teu make media anu seje. Mun teh mah zaman aya nelpon ka mana da teu puguh nomorna. Ya. Bingung pan tungtungna teh ieu ka gunung tangah we ka langit teh hayang panggih jeung nu basa eta teh. Ku karaos eta ayat nu geus napa dina jiwa teh jadi nikmat. Kange Rasul teh teu kuat ieu mah hoyong panggih hoyong penak dugikeun ka ampir-ampir ngaragragkeun anjeun tina tebing teh. Terus sekarang mau uninga geuning Gua Hiro nya sakitu nang tawingna. Mapah teh di handap teh 2 jam ka luhur teh. Bari ayeuna mah geus aya tete-tetean siga ka jalan godong. Aya panyepengan di tembok terus dina unggal nu datar aya nu dagang aqua ayeuna. Bisa istirahat sejenak gitu. Ari baheula pan zaman Rasulullah. Jadi bisa kabayangkeun tah geus kitu ku Allah ditemongkeun malaikat teh ngan aslina teh siga zaman di Gua Hiro mangrupikeun jalmi. Soak teh Rasulullah teh ditinggalkeun aslina mah. Geumpeur ngagibri ruas dan namean teh apa ninga. Nah ngagibri ka bumi sumping ka Siti Khadijah panas tiris Rasul jamiluni simutan cenah kuring da ngadeg-deg teh Rasulullah teh. Tah disimutan we ku Siti Khadijah teh disimutan. Tah keur disimut kitu nya sumping wahyu ieu. Ya ayyuhal muzammil. Wahai orang yang berselimut. Surah Allah. Ya ayyuhal muzammil. Nah posisina Rasulullah nuju berselimut dari tadi. Ya Nabi Muhammad itu maksudna. Nah eta geroan teh diucapkeun ku Rasulullah. Nah kitu nya Bu dina diri urang teh aya jasmani aya ruhani dina posisi waktu harita mah dipisahkeun ku Allah. Jadi Allah ngageroan ka Nabi Muhammad sebagai Rasul. Terus eta Rasul Nabi Muhammad teh kudu nyarios ka Nabi Muhammad sendiri sebagai pribadi gitu.
Tah ieu netelakeun di Al-Qur'an mah apik. Mana Nabi Muhammad sebagai pribadi, mana Nabi Muhammad sebagai rasul. Namun itu pernah diganti. Namun surah Allah kul ya ayyuhal. Tah Nabi Muhammad teh langsung we nyarios ku ya ayyuhal kafirun ciri eta teh hakikat nama nu nyarios teh Allah. Langsung diserapkeun kana lisan Nabi Muhammad seolah-olah Nabi Muhammad sebagai media untuk nyarioskeun ku ya ayyuhal kafirun ti Allah. Bejakeun anjeun Muhammad, bejakeun ku anjeun Muhammad kitu nya. Tah ku didinya teh nyaeta Nabi Muhammad sebagai rasul. Kasaha kan Nabi Muhammad sebagai pribadi supaya dibejakeun ke kabatur kan hesenya. Ngagambarkeun teh. Tara menggambaran di urang mah aya bupati, aya jalmi nu jadi bupati mun di Garut Parudi, aya presiden, aya Pak Jokowi gitu dah. Ya. Tuntutan undang-undang presiden teh kudu kieu-kieu dek saha we ngaran presiden mah. Nah gitu contohna teh. Jadi Rasul teh sebagai pemimpin, aya perintah ti Allah. Tah dalam kapasitas Rasul sebagai pemimpin saja bitimi warang ka seluruh umat teh atanapi nu khusus ka anjeunna oge ka pribadi anjeunna aya nu secara khusus mere alam nasroh laka sodrok tulaka keur anjeun hungkul maksudna. Aya kedah paham. Naon tugasna kum bangkit anjeun teh ulah disisimut wae. Nah, bangkitna ka mana heula? Bebeja heula ka Allah kumil lail. Kudu ibadah sepanjang peuting. Sapeuting kecuali saeutik. Jadi lamun peuting harita aya 12 jam seseueurna mah kudu diangge ibadah. Eta pilihan kahiji. Jadi seueur ibadahna saeutik sarena. Pilihan kahiji tah. Nu kadua nispahu atawa setengah-setengah. Genep jam dipakai ibadah, genep jam dipakai bobo. Atawa leuwih seueur bobona daripada ibadahna. Awingkus minhu qalila atau kurang tina setengah. Berarti aya nu campleng sapeuting kecuali saeutik diangge tidur. Aya nu setengah-setengah. Aya nu leuwih tibatan setengah. Contohna 2/3 atau kurang tina setengah berarti saparapat. Atau leuwih ti setengah awajid alaihi. Contohna seperti peuting. Nah, artina sapeuting campleng kecuali saeutik, setengah peuting, sapertilu saparapat peuting atanapi 2/3 peuting. Pilihanna teh. Ieu can aya tuntutan salat nu 5 waktu, janten eta teh jadi kewajiban ke Rasul teh. Naon takum bangkit untuk beribadah. Aya udang peuting pan urang mah begadang. Ya. Melantur ke mana-mana, tawa nonton wayang. Ya. Mukaan konser. Pan sia-sia tuh waktu teh. Padahal cek Oma Irama kan kumaha. Begadang jangan begadang. Kalau tiada artinya. Begadang boleh saja kalau jeung manehna. Cacing manehna teh. Sawelah beja-beja. Peng ari jeung manehna mah da puguh engke hasilna. Orok mah hasilna. Ari begadang jeung manehna mah. Gitu. Begadang jeung HP naon hasilna HP abot. Ada kumilai ibadah penting.
Jadi samemeh deket jeung benda jeung jami jeung pamimpin jeung sasaha tatugas nuka sabadana babacaan jeung tutulisan teh deketeun heula nu bogana. Kageteng kaharep teh di piwarang dakwah Rasulullah teh. Tah jadi samemeh urang dek ngadawahan seseorang teh deketan heula jelema nu boga jelema eta. Dat nu boga jelema eta nya Allah. Depan orang masuk salah gini, tak dina hikamayanya salah sawios urang sok dipaksa ku Allah teh alpahar Allah teh kulantaran urang loba kehalangan. Jadi kehalangan ku bendana poho ka Allahna gitu. Terus ngadeukeutan barangna ari nu bogana poho. Atuh di mana dicopot teh minimal disebut gasam. Beda itu mana disebut bangsa. Lamun ngadeukeutan bogana mah rupi eta motor anu kagungan saha? Mobil cenah mah. Atuh bade nambut. Mah tuh pan aman aya ngadeukeutan bogana mah. Coba lamun urang terus kasih ka gigir. Aya napa kuncina? Bah dipakai geus maju, pinjam bulannya 2 bulan. Kalau memang dibalikkan deh, tapi kan tanpa izin mah ngaranna teh naon? Gasah, doraka. Kok mau terbalik deui mah ngaranna? Bangsat. Tah kitu. Kana barang oge aya kahoyong, nyarios. Bisa minta akadna, berarti hibah ti ditu teh tau sedekah. Bisa nginjem meureun berarti ariah. Itu puguh aturanana. Hayang ka awewe, hayang kawin jeung si eta. Dipikiran we moal penting. Dipikeun ka salat subuh kaberangan wae. Dek kumaha nyambungna atuh pada teh nu Allah. Bebeja heula ka Allah, ya Allah. Mugi abdi sing jodohkeun jeung Nyi Anu. Lamun teh mah teh ditakdirkeun jeung Nyi Anu muga Nyi Anu tong kasasaha iwati ka abdi. Anger we tuh ari kitu mah. Deket ka maksa Allah teh yang kasih eta. Tah geus ngadeukeutan nu bogana, deukeutan nu ngukutna. Saha? Indung bapana. Investigasi heula ka imahna teh. Jika resepna naon ieu? Oh, martabak manis resepna teh. Gitu. Nah, datang ke kolotna. Oh, resep martabak. Wah, martabak 2 truk masukan. Gitu. Pak, kenalan Pak. Saha ujang teh? Abi rarencangan tuang putra. Oh gitu. Bang macokan jangan. Jadi bang macokan. Tuh. Jadi geus kitu tah eta sesuai prosedur. Lamun dina gambaran urang mah. Komo Rasul mah lain ukur sepele siga kitu. Erek mutuhkeun Mekah nu tadina jahiliyah. Erek ngaluruskeun Yahudi jeung Nasrani nu tadina agama eta teh bener, ayeuna geus jadi kacau, belot. Dek ngadawahan jelema nu teu wabuheun ka Allah siga majusi. Jadi kan hiji aya nu wabuheun ka Allah tapi dicampurkeun jeung salian ti Allah musyrikin ngaranna. Kadua anu geus apa ka Allah kemudian diberi kitab Taurat, Injil, Zabur dan sebagainya tapi eta kitab teh diselewengkan. Akhirna diluruskeun deui ku Rasul. Katilu jelema nu sama sekali teu wabuheun ka Allah. Mun ayeuna mah ateis nu anti Tuhan. Pan eta objek dakwah Rasul teh teu beda ayeuna oge kitu. Tah carana Allah ngaminij ataupun napi ngelola Rasul teh deukeutan. Jalma anu naon dat anu boga semua itu, boga wilayah Mekah, boga wilayah Madinah, sok pawartos ka Allah munajat penting. Disebut qiyamul lail. Tah aturanana asalna ya awalna kahiji bisa eta penting teh saeutik sarena loba ibadahna.
Berarti lamun ukuran ayeuna peuting di zaman ayeuna berarti nya contohna jam 6 nepikeun ka jam 4 ya. Sekitar 10 jam atau nepi 12 jam gitu nya lempengkeun 12 jam ewang. Nah, berarti 10 jam dipakai ibadah, 2 jam dipakai sare. Kitu nya. Wah bikin kenal kitu pisan cenah mah eta teh. Ngan orok aya ti subuh nepikeun ka asar teh udang-udang. Ah, kaneke duwe eta mah. Pan engke aya di handap. Jadi beurang teh dipake aktivitas ke di handap. Tah eta nu pang pertama nama kumil lah ieu ibadah seluruh penting kecuali saeutik nu diangge tidurna. Ah berat teuing kitu nya dipasihan pilihan ku Allah ge nispahu atuh satengahna tina peuting. Nah, berarti satengahna tina peuting teh mimiti magrib nepikeun ka jam 12 gitu. Nu genep jam deui dipake ibadah terus ka Gusti Allah. Salat mah, ngaji Quran mah, sholawat mah, zikir, wiridan dan sebagainya ya. Mun santri ngapalkeun takbir, murojaah gitu. Penting teh atawa bisi berat teuing kurangan atau tina setengahna. Berarti contohnya saparapat atau seperti lu jangan setengah ke di mana? Setengahnya benar. Nah, saparapat atau kurang atau karena matina setengah. Berarti lah menu 12 jam teh 3 jam dipakai ibadah teh. Atah buat kene atawa namahan tina setengah. Ya 2/3 cenah 2/3 malam. Tah eta jadi nu kahiji ibadah penting ngadegetkeun diri ka nu bogana sameme ini. Tah eta bisi langkah eta kaliwat kade. Dek dakwah, dek ngabina, dek naon dek majelis talim dan sebagainya. Deketkeun heula ka nu bogana. Termasuk bade tani. Ya Allah, enjing abdi bade tanur. Teu nya? Sawahna nu anjeun, parena ge nu anjeun. Mugi Gusti ngabarokahkeun ka abdi. Ini tisuk-tisuk teh tanur bismillah. Atnan abdi tanur atnaru li bismi abdi ni tanur kana depan bismi teh dengan ari dengan teh kudu aya disambunganana. Hartosna tanur maju bismillah teh berarti tanurna teh atas nama Allah. Jadi karasa yang diri teh delegasi Allah di muka bumi. Ari make bismillah mah. Sok dina bahasa Indonesia, Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Pandengan mah kudu aya sambungan teh dituna. Tah dina aya mualat mah disantri dina bahasa Arab kaharti itu teh. Bismi abau harfu jarin asrin tahtaju ila muta'alakin tata'alaku bihi walau manan bina. Jadi aya muta'alak, aya percantelan. Talamun bade ngaji berarti atadarosu abdi ngaos ayeuna sahriahan karena atas nama dengan atas nama Allah gitu. Sedena oke atas nama Allah. Bade tuang atas nama Allah. Bade ngaleueut atas nama Allah. Bade macu atas nama Allah. Bade bogo atas nama Allah. Bade taeun atas nama Allah. Petaun teh sarena nu saluri. Tuh nya. Niat abdi taeun karena Allah. Bismillahirrahmanirrahim kade ya. Geus karawin ulah bismillahirrahmanirrahim Rasulillah. Pahili bismillah na eta mah rek ngurebkeun. Aya ngurebkeun mah biasana ge ngurebkeun nu maot. Panari dek taeun mah kudu hiru. Jadi kayak kumaha mun kalah maot tadi bismillah na salah. Karunya. Salah bismillah jadi mungeun itu teh disangka nu maot.
pamajikan anak ngaberi gidik tuh kusi-kusi ditawar itu benta-benta. Oh, ada pemana salah bismillah tuh. Kuluna bismillahirrahmanirrahim. Prong we tanaon dahar. Bismillah mah. Tah lamun salah bismillah ke cilaka. Bismillahi wa ala millati nek ngurepkeun ka dieu mah. Maksana pang nama ke wa ala millati Rasulillah dan bismillah di dinya bisi pahili pan Kristen ge dikurepkeun. Konghucu ge dikurepkeun sami tah ngurepkeun urang mah ieu mah wa ala millati gitu maksudna teh propaganda mun bahasa politik mah. Kampanye milah Nabi Muhammad ya supaya kadengieun kudu sekitar tak rek ngurepkeun teh tang hoya bismillah wa ala millati Rasulillah gitu. Nuturkeun ritual milah teh. Naon nu dilakukeun ku Rasulullah, lain rek nurutan Konghucu, saya mah lain nurutan Kristen, lain rek nurutan agama nu sejen. Ieu mah rek nuturkeun milah Rasul. Itu maksudna teh. Bismillah teh nya. Jadi pan sieuk patingana teh pentingna ngadeutkeun diri ka Gusti Allah beurang na make bismillah. Hiji teh tugas tika Rasul teh. Kadua warattilil Qur'ana tartila. Warattil kudu nartilkeun anjeun Al-Qur'an kana Qur'an tartilan kalayan secara tartil nyaan. Jadi make masdar tauhid jeung santrima kangge penguat. Maksudna kumargi Quran teh sesuatu yang baru, kitab anu anyar, berarti kedah pelan-pelan menyampaikan Rasulullah teh. Sokomo di Indonesia mah teu kana bahasa Arab. Cacakan ka urang Arab ya baheula kudu pelan-pelan. Margi urang Arab oge kadang-kadang teu ngartos naon nu dimaksud ku ayat, margi kan simpel, ringkes. Mana nu terkandung nama tak diterjemahkeun ku Rasul, ditafsirkeun ku Rasul. Kadang aya bahasa nu teu wau pan sahabat oge sok sanajan itu secara umum bahasa Arab. Tak dijelaskeun. Nah, artina di dieu cek dina tafsir nu sapalina mah aya ma tajwidihi. Jadi secara puguh tajwidna jelas babacaanana, terus bertahap ngalaksanakeunana. Tah tugas urang teh ikut kana tahapan eta. Jadi lamun urang bade ngadamel comro, tahapan nyeun comro teh geus aya dina tulisan. Ti mimiti nyiapkeun bahan-bahan, nepikeun cara memasak, bahkan nepikeun ka disajikeunana geus aya. Kalau gini aya dina TV ada demo masak nya. Iklan Royco contohna teh. Siapkeun ininya bahan-bahanna ditembongkeun. Terus dikukus 6 jam. Kapan dilatih 6 jam maneangan panu geus aya. Manya iklan 6 jam atuh beak sinetronnya ku si eta. Mentak geus disiapkeun geus tah ieu contohna nu geus aya pan tereh pan nya. Tapi pan dina praktekna mah lila teh eta teh. Dasar prosedurna gitu, contohnya dikukusna kudu 6 jam. Tah tahapan eta dilakukeun, yakin bakal nepi kana comro. Sami Al-Qur'an oge konsep-konsep ti Allah, lamun tahapanana terus dilakukeun, bakal dugi kana nu dimaksud. Ta eta warattil Qur'ana tartila teh. Sami urang ge ngaos ayeuna sing tartil. Sing tarti susana jam nyalira oge nya sing jelas margi Al-Qur'an teh apa da beten pan Al-Qur'an mah punya jiwa, punya ruhiyah. Cek salah satu insinyur mah profesor doktor nu meneliti aya gelombang elektromagnetik nu dahsyat dina Al-Qur'an. Nah, kulantaran urang masuk ka hijab cek dina tadi dina hikamah. Jadi urang kahalangan ku sesuatu tina nuduhkeun urang ku kahalangan sesuatu karena
dipaksa na Allah teu karasa yang urang teh dipaksa ku Allah gitu eta teh kulantaran kahalangan ku benda-benda anu ku urang katingali. Jadi urang masuk nudingkeun ka jelema, nudingkeun ka nu aya. Karena segala rupa we tutudingan teh padahal eta teh sesuatu nu terjadi itu ngawujudkeun deun Allah teh maha maksa, kan termasuk Asmaul Husna. Al-Qahhar. Nasaluka rahmata yaman walladzi la ilaha illa huwa rahmanur rahim. Al-Malikul Qudusus Salamu Mu'minu Muhaiminu Azizul Jabbar. Nah, Jabbar ya. Amutakabiru Khalikul Bariu Musawirul Gopar Al-Wahabur Rojaku Fatahul Alimu Qahhar. Tuh Al-Qahhar teh anu maksa. Sok tapakuran dinten kamari atau napi minggu kamari urang boga kahayang naon sabaraha puluh nu teu kalaksanakeun eta kahayangna. Tah eta teh ciri maksana Allah. Jadi dipaksa ku qaharna Allah. Hayang kakidul ternyata kalah kakaler. Hayang sehat ternyata kalah teu daman. Sok sae jalma nu ngadoa sugan, ya Allah anjing maabdi muga huntu sing nyeri, panon sing belek, ceuli sing bonge. Aya teh nu ngadoa yang kitu. Asa can andeng nu ngadoa kitu. Ya Allah mudah-mudahan anjing abdi bujur sing bisul, biji sing goreng, ping-ping sing panu. Teh nu ngadoa kitu. Kabeh oge ngadoa Allahumma inna nas'aluka salamatan bitin wa afiatan jasa di Allah abdi teh sing sehat anjing teh. Tapi fakta nak tingali rumah sakit teh pinuh teu mimiti teh dia tah. Teu mimitina nu dinya teh Nur Hayati, terus Intan Husada, Anissa Queen, Anissa itu. Terus rumah sakit umum Guntur Parinuh eta rumah sakit. Apakah hayang henteu teh teh dipaksa ku qaharna naon sababna jelema kalah susumar ngarasul ajan sajamana tah kahalangan ku sabab nyeri, sabab tabrakan, sabab labuh, sabab corona mun aya nu keur usum. Jadi maksana Allah ka urang nya saha nu hayang corona da teu aya sadena ge nya nagara mana nu ngadoa ya Allah nari batur mun deket karame cenah corona teh di abdi eueuh. Nu ngadoa kitu anggur mah yang ninglat kabeh oge doa kunut jeung sajabana diketrukeun Pak. Doa-doa balai da sadayana pada yang terhindar dari corona tapi faktana beuki deui kan beuki seueur. Ka itu netelakeun dina Allah teh maha maksa eta teh corona nu teu ketingali. Komo ke gunung nu kasih ketu badagna. Naudzubillahi min daliknya. Tadi teh apan urang mah jalmi biasa senantiasa berdoa yang disalamatkeun tina balai. Tah nu mawi lamun sadar kana qaharna Allah kana maksana Allah, insyaallah bakal aman. Beureum hideung nu terjadi kana diri teh enjoy aja, santai. Santai, nyantai teh ieu. Kapan sok ngadoa geuning dibahanan ku doa ge sadar. Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima manata wala radda lima qadaita wala yanfa'u jadi mingkal jadda. Doa supados diamalkeun ku Rasulullah dina hadisnya matak sepedaange dina salat oge. Terus jadi dakwah kana diri, jadi ngajakan Allahumma ya Allah la mani'a moal aya nu ngahalangan la mani'a lima kana perkara atau eta anu geus masihkeun anjeun ka kuring. Hartina lamun urang ngarep-ngarep sesuatu atau ngarep-ngarep seseorang sok sananas geus janji pasini pasang subaya tapi kemudian eta si jama teh bolai teu tulus atau napi eta sesuatu teu datang ka urang teu kudu ngarah sulat teu kudu amek-amek
kan eta latihan disebutna riyadhatun nafsi. Bagaimana tak nafsu ya dilatih ku lingkungan, ku situasi. Henteu amek-amekan sabab lamani lima atau eta ma aya jelema nu ngahalangan lamun ku anjeun geus dipasihkeun. Kemudian wala mu'tiya lima ma aya nu ngasihkeun lamun ku anjeun dihalangan. Aya aturan jelema lamun hayang naon oge bisa didahar. Torojo ku Allah teh panyakit kolesterol. Ayeuna nu beruyah-uyah mah ataupun nu berlemak-lemak mah teu meunang. Torojo penyakit gula darah. Ayeuna nu amis-amis mah ulah. Torojo ti Allah teh darah tinggi sehingga anu pangset-pangset mah ulah. Tuh dipaksa eta teh ku Allah ya. Baheula mah aya sangrai jagong sakeler wae mah renguk. Ari ayeuna mah bawarora sakeler 82 siki ge main bal. Dina letah tadi oper ka kiri, dioper ka kanan. Tungtung nama ditereuy buleud. Atuh kulantaran ditereuy buleud, cacingna oge heseueun. Tungtungna teh sing baletruk dina sepiteng. Pas ditinggal itu sing goreng teh sangrai jagong nu peuting. Henteu hancurnya. Da enzimna geus kurang meureun penghancurna, empedu-na geus bocor. Akhirna mah teu bisa menghancurkan sangrai jagong acan. Geus ripuh nya temen kitu tah. Tah eta teh dipaksa ku Gusti baheula mah lamun ningali nu hejo-hejo teh indah, ayeuna mah karek ningali geus lieur. Baheula mah lamun idit ka sawah resep ngalatutut kitu nya. Ayeuna mah barorah ngalatutut oge geus teu bisa ya. Gitu. Masa dipaksa ku Allah cicing ayeuna mah wiridan tong sok ka sawah kitu hakikat mah. Teu kudu amak-amakan ya we wiridan mah bisa kene ngomong. Subhanallah. Kumanya sawah itu air ngurus gitu. Wiridan. Kumaha sawah mah dipikiran teh. Pan geus dipaksa ku Allah teh cicing di imah. Kitu. Nya eta wiridan ge geus teu bisa da puguh baru subuh wae. Nah teh we atuh. Allah kitu tah. Masa Allah lamun sadar orang karena dipaksa ku Allah karena sebuah situasi, maka orang lamun teh mah tenang berarti orang geus memenangkan dina konsep diri kita. Hartosna 50% orang geus sukses ya. Tah eta teh pan olah jiwa disebut nanti mata disebut hikam oge hikmah ya. Jadi tina perkara nuduhkeun ka anjeun terhalang ku Allah, anjeun terhalang ku sabab anu sok datang ka anjeun sehingga kahijab Allah teh ku jijeunan lain anu nyieun gitu. Cekap di beda lah, gambar Allah teh masihan fitrah, cinta kolot ka anak, cinta anak ka kolot, cinta saudara jeung saudara, cinta lalaki ka awewe, suami ka istri. Kan digambarkeun. Eta cintanya. Di tahun sabaraha jadi tema. Jadi tema kan segala rupa. Nepikeun ka ceksuna manon burung kadulu bentak karasa teh pan katingali teh sapertos kitu gambaranna teh. Tah eta teh latihan fitrah supaya engke suatu saat bisa disalurkeun karena kecintaan tidak mencintai makhluknya tapi mencintai kholiknya. Masya Allah. Segala sesuatu jadi raos. Namun di dadasaran kuno tadi sadar kayan Allah teh maha maksa. Saha nu hayang dicokot salakina maut, saha nu hayang dicokot pamajikanna maut, anak karek hiji dipunut ku Allah, anak karek dua dipunut ku Allah hiji, dan seterusnya. Itulah wujud maksa nanti Allah. Dalam urang sadar karena Al-Qahhar Allah maha maksa, maka dirinya muncul dzikir, muncul sabar, muncul syukur apapun yang diberikan oleh Allah.
Tah Nabi Muhammad dibimbing ku Al-Quran teh asal nama teraos, ternyata beki raos. Mata kurang besok rasa raos kenya. Jadi ngawas Quran dengan tartil, kemudian dijiwai, insya Allah itu jantan karawas karena diri teh. Naon sababna urang teu tadi teh apa nih? Karek urunan karek non fisik kakena ruh kakendalikeun ku fisik gitu. Kuduna fisik dikendalikeun ku ruhiyah. Ya aya Tuhan nafsu mutmainnah. Kadua warot diri Qur'ana tartila sok diajar deui karunya pan urang teh cek tadi oge diri kulawarga sareng kaboga dagangan pertanian dan sebagainya dek anu ngadudungan pandudungan teh hatena teh ditakolubkeun ku Allah sok baca mata Rasul masih minimal jami teh meureun naon anu dianjurkeun ku Rasul Al-Fatihah qul falaq binas wiridan pan sobean wiridannya ayat kursi akhir surat Baqarah awal surat Baqarah pan eta teh cara mengingat maca Al-Quran. Mun itu geus lapur wiridan tara maca Quran geus tara ngilu tahlilan oge tara cikira maca Quran eta paling keur salat unggul meureun Al-Fatihah narajang salat antara berjamaah meureun tara salat maca surat-surat acan sementawis urang teh ti isuk-isuk nepikeun ka sore matayakeun naon nu diberikeun ku Allah sok ayeuna mah tartilkeun tah nya urang kali piwarang ngaos nanti ajaran ngaos Al-Quran. Komo jeung bisa tahfidz mah tuh jauhan ka juz 30 naon 30 juz 30 atuh nya. Sugan tah kitu nya sehingga nampah eta cariosan Allah dina diri. Urang pan maca SMS naon sababna sok seuri. Pan SMS tapi kaseurieun. Hartina nepi kana hate eta teh da mun nepi kana hate mah seuri. So kayak bodor bahasa Inggris sok seri tah. Teu kaharti. Gitu. Maca Arab gunu aya teu bisa apa? Kaceurik-ceurik we kunaon teh cenah teh ceurik. Kaharti lain lieur. Gitu. Ya wau melengu eta teh cangkeuh-cangkeuh. Ieu eta wau nurutan alif. Sebenarnya apa kurang naon? Tuh bahasa Arab tuh wawumanya. Jadi bisa seri teh kulantaran orang teh kaharti kana bacaan, kaharti kana omongan. Sementawis jaminan ti Rasul ngawas Quran mah bade kahartos bade teu kahartos tetep kenging ganjaran teh eta leungina Quran teh. Pandoan sajen mah kadang-kadang disyaratkeun kudu terang hartosna. Supados maksana puguh gitu. Nu disuhunkeunna. Jika urang panjenengan salat teh saya ngadoa minta rezeki teh. Robi birli warhamni warfani warzuqni wa'afini wahdini wa'afini wa'fu warzuqni ta ya Allah muga ngarizkian Gusti ka abdi. Geus salat ngadoa deui Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyiban katsiran mubarakan fi. Eta disunahkeun deui pan urang. Ya Allah abdi teu gaduh acis kami enjing ya Allah. Mangkani bade nagih teh si anu ya Allah. Komo si anu mah ya Allah pana teh nagihna teh ya Allah kieu kana dongeng teh Allah. Sika nu kata apaleun ka Allah teh ka urang gitu. Tah kitu pan urang mah dah hayang yakin teh apa dina mana heuh teh naon pan. Ciri ilhah teh dina hikmah teu lamanya. Ilhah teh jadi terus-terus ngadoa teh ka Allah. Sehingga murang kali pan ari terus-terus mangdika kapan fitrah murang kali mah terangeun pamimpin teh terangeun wali teh pan ka ilung jeung ka bapa. So aya teu nu hayang mobilan ke Jakarta tangga. Ka ilungna pasti budak mah. Daya loyalitasna pan tinggi kene. Mama yang mobilan. Nah, itu mah biasa. Kali itu ka dieu mamana teh. Mama, hayang mobilan. Nah, rada tarik budak teh. Terus saya lumpang di kota teu di warung.
mungkin lah tadinya mah bari rada kaluhur irung teh jeung ieu teh jeung dilihat teh manyun tadinya. Dan hayang mobilan tadi bari metot leungeun inungna teh kitu nya. Jorok mamang yang mobilan tadinya marada menying ceuri kita. Wah geus sabaraha ratus kali nyebutkeun mamang yang mobilan teh tong nama ka hiji era meureun batur. Ku siwa bae ngaluarkeun duit pan inungna teh. Balik sabaraha mang ieu tuh gue tukang dagang teh kesempatan deh. Nah gitu kan. Tah eta nu disebut teh kan fitro urang oge ka Gusti Allah panaeuna mah geus dewasa. Kasademen tapan iya kana budu iya kana tah sing kitu dina penting teh. Sing ilhah cek dina hikam. Tuluy we nyuhunkeun ka Allah. Ape bisa Allah. Ya. Tapi fitro asal iya kana budu wa iya kanas kagus jeung ku anu ibadah heula gawe heula gawe tangke iya kanas tain gitu. Ya Allah abdi teh ya, muga ditampi ya salat abdi puasa abdi sholawat abdi maca Quran abdi dan sebagainya. Nah wa iya kanas tain ya Allah abdi nyuhunkeun ka anjeun anu kitu. Gitu iya kana berdua iya kana sain teh ulah pacampur antara pengabdian kalau ikhlas pacampur jeung hayang naik pangkat. Allahumma sholli ala Muhammad bakal naik pangkat gitu ya ku sholawat ya terus gitu. Padahal sholawat mah dipiwarang sallu alaihi wasallimu taslima. Sholawat teh ibadah ka Allah tangke iya kana sain nyuhunkeun ka Allah. Tah eta kakaratos serura. Lamun ke maca sholawatnya kemudian ditujukan karena sesuatu, maca Quran, maca Yasin, maca Waqiah, maca Tabarok ditujukan karena sesuatu, ente nabudu lah. Sapoe masih kena getol, kadua poe masih kena getol, katilu poe masih kena getol, kaopat poe. Nah, cenah teh geus koha Yasin teh gitu. Tungtung teh eureun pan maca Yasin teh teu sukses na ku surat Yasin mah. Siga nama kudu ku surat tanah cenah mah beres mah. Disakolakeun ka BRI teh cenah. Tuh, jadi kadinya jigna teh. Nah kitunya warotil Qur'an tartila teh. Hiji deui. Inna sanuki alaika qaulan saqila. Sesungguhnya kami bakal nibakeun ka anjeun Muhammad qaulan saqila ucapan anu berat. Jadi itu suratnya kan karek tilu nanti 114 surat teh. Tacan kamana-mana ibu ngebahas nate karek penguatan diri Nabi Muhammad weh. Tapi ku Allah tos diwartosan Muhammad di Quran teh kete bakal berat. Naon berat teh kahiji ngarobah keyakinan. Nu tadina campur aduk antara adat istiadat, pangaruh Romawi jeung pangaruh Persia, pangaruh lingkungan jeung pangaruh milah Nabi Ibrahim pacampur disebut teh musyrikin ku Allah. Atuh di Madinah antara agama nu tina Taurat, nu tina Injil, nu tina adat istiadat, nu ti Majusi pacampur deui didinya teh. Papariwut teu puguh mana nu tina Taurat asli jeung mana anu meunang jelemana. Tah Rasul teh dipiwara ngarobah sisi eta. Kan berat atuh. Nunggus ratusan tahun kudu dirubah tah eta qolan sakila. Hiji akidah nu kadua syariah. Lain teh aya tawaf jeung teh aya sa'i zaman baheula oge teh aya salat aya sa'i aya zaman jahiliyah teh. Kan anu tadi teh dina Safa Marwah teh di dieu aya patung, di ditu aya patung. Jadi lamun nyicrik teh kitu tah naik kana patung usap kana patung teh. Well, lompat deh kali usap deui paling gitu. Jadi dicampurkeun ka Allah teh jeung ka patung. Tuh. Tah teh kan teu meunang dina syariah. Berat pan ngarobah eta teh seratusan tahun atuh. Kemudian ngarobah adat istiadat di milah Nabi Ibrahim, di Yahudi nya agama Nabi Musa, agama Nabi Isa pan teu meunang judi, mabok, homer kan teu meunang di agama baheula nepikeun ka ayeuna oge. Sementara di jahiliyah anu ngaku milah Nabi Ibrahim tapi judi, mabok jeung sajabana jadi kagiatan sehari-hari.
Tah eta nu dirobah teh karakter akhlak. Manggapan berat itu teh. Kemudian ngarobah politis. Janten kan para sehat. Jadi bahwa lama pegede-gede kobilah, pegede-gede golongan, bani anu. Padahal itu saturunan dina sisi nasab, di Nabi Ismail sadayana oge. Saturunan nan sabangsa dina sisi suku. Bangsa Quraisy, bangsa Arab. Tapi antara Bani Hasyim, Bani Muthalib, Bani Huja'ah dan sebagainya itu saling bentrok, dek di Mekah, dek di Madinah. Nah itu berat kan ngarobah eta teh, membersatukan eta teh. Tah diwatosan ku Allah Subhanahu wa taala. Nah, mata carana teh deukeutan we nu gaduh nanya eta Allah. Ya. Kemudian dina lengkahna sing tarti ya. Entah Quran mah teu ujug-ujug langsung 30 juz bertahap. Nyaina nu dibahas teh ya. Nah, terus naon kaulan sakila teh. Jadi kan ketika Rasul nyarioskeun sesuatu kemudian kadang-kadang bertabrakan jeung di lapangan pada kita susah nyampeikeun teh. Contoh nyarioskeun surat tabat yada abi lahabil bari abi lahab teh sahana? Pamana, pamimpin deui, pamimpin nu berkuasa. Panamun urang mah nu loba kasieun teh bakal disumputkeun. Ulah wakan cenah ayat ieu mah terus. Urang masuk kitu. Ulah wakan ayat ieu mah cenah bisi nyinggung. Pan teh kitu. Dan ya Rasul mah dibejakeun aya surat kagenep surat tabat nya. Tabat yada abi lahabi wa tab ada kudu disampaikan. Tapi secara personal mah pribadi Rasulullah teh pangaruh. Begitu terus nyarioskeun ayat kemudian papangi jeung Abu Jahal jeung Abu Lahab ditanya we biasa sasanajan baeud Abu Lahabna usum gering dilayan sasanajan teu narima oge naon sababna da eta mah secara sosial secara pribadi da tadi mah Rasul macakeun ayat tak kitu sing tiasa misahkeun teh sing tiasa ngabedakeun teh jenengan antawis ceuk tadi ge Rasul sebagai pribadi keturunan Quraisy alonana Abu Lahab, tapi Rasul sebagai Rasul, Nabi Muhammad sebagai Rasul. Hadek berendek hidang berendek hubungan aja Abu Lahab, Abu Jahal, terus ayeuna Persia Romawi kan aya dina surat Ar-Rum. Ya. Tapi diwartoskeun. Baik kadang-kadang teu kaharti ku akal dan can kejadian ban. Beberapa tahun kejadian, beberapa bulan kemudian baru terjadi. Diwartoskeun ku Rasulullah. Nah itu kawalan sakila. Berarti urang ge sami ibu Rasul wae dipasihan kawalan sakila. Tah kaberat eta teh sok perangan langkah awal sing tiasa warot diri Quran tartila. Pertama meureun anu rutinitas. Naon margina ulama bedieuna bedituna para tabiin para sahabat mengemas. Setiap ulama kadang-kadang atau nabi tabiin gaduh rutinitas ayat dulunya kadang-kadang disebut hizib. Jadi hizib itu kumpulan ayat-ayat coba yang gigiran Quran hizibnya. Tak kadang-kadang para ulama tadi dikumpulkan, tadi dibacakan, tadi ngadin tadi maksudnya tadi supados mengulang ayat nu tadi atau nabi nu standar teh nu tadi dina wiridan. Panwiridan dari sabar ayat Al-Quran Al-Fatihah dibaca ayat Kursi dibaca akhir surat Al-Baqarah kemudian surat Ali Imran Falaq Binas dibaca didinya tah minimana meureun namun ngilu wiridan mah pan sakitu tah maca Quran teh maksimalna meureun tadi katamahan ngaderes surat-surat pendek bisi panjang teh nya bisi ieu mah nya atau nabi komo lamun teh mah gaduh deresan ta eta langkah awal keur mukruk naon ruhiyah dina diri urang sebagaimana Al-Fatihah iya kana dudu wa iya kana nasta'in. Jadi lamun tos caket sareng nu gaduh nama segala rupa ge bakal lancar bakal mudah ta eta ayat
5 nya. Insyaallah mungkin kapayun ayat 6 sekali deui hikmahna tadi naon terjadi karena diri urang sabab tudamangna dan sebagainya atau napi keinginan yang tidak tercapai itu menggambarkan bahwa urang teh senantiasa dipaksa ku alkohar nu maha maksa. Numawi lamun urang sadar kana asmaul husna eta insyaallah ku ayeuna sahrihan ge teh minimal bakal meper, bakal mengendalikan hawa nafsu urang. Ketika suami jeung istri, istri jeung suami ada sesuatu anu teu kacape atau napi antara putra jeung ibu gitunya atau napi teman jeung teman ada sesuatu yang kesepakatan bersama tidak tercapai da geus kitu kajadianana maka meureun sing saladar kana alkohol. Justru lamun urang teu sadar tadi kana alkohol berarti urang teh jauh masih di halangan di Allah Subhanahu wa taala. Kahijab dah pujijieun Allah padahal mah di dinya teh aya Allah anu ngadamah. Mata hikmah salajengna teh keteh naon kaifa ayyujibahu sayun wa huwa alladzi do'arabullah sayin dan seterusnya. Hikmah nu salajengna teh hikmah anu ka-16. Tah pertemuan ayeuna rupina sakitu atuh nuhun ka sadayana ka para ibu, para bapak, hadirin hadirat, para alumni sadayana tos kehadiranana mudah-mudahan nu garadu pamaksadan dina haflatul mubarakah ieu sing dikobu ku Allah Subhanahu wa taala anu teu daramang mudah-mudahan sing didamangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Santri-santriah, para pelajar, para mahasiswa menuju saraqolatul ilmi sing dipasihan rezeki paham ku Allah Subhanahu wa taala seperti pahamna para nabi, seperti pinterna para rasul sehingga tiasa jan dendang-danan keur diri, keur keluarga, keur agama, keur Islam sadayananya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nu usaha panganten sanajan situna sia kieu sing dipasihan kasabaran, mudah-mudahan sing langkung majeng-majeng deui usahana. Para relasi jeung sajabana da Allah anu muqallibal qulub nu ngabulak-balikeun hate, mudah-mudahan sing dipasihan ka rizki anu ku Allah Subhanahu wa taala halal tur barokah. Amin ya Allah rabbal alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Amin ya Allah ya rabbal alamin.